Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Assalamualaikum warga Haji Channel. Ieu abi aktivitas bade Agustus Agustusan nembe masang bendera ieu nina danget ayeuna kangge 17 Agustus. Ayeuna abdi atos beres bade ngaliwat di saung abdi. Ayu baraya bade ngaliwat heula abdi. Kumargi patuangan atos kukurubukan kedah ngaliwat ieu. Ngaliwat nata. Sekedap deui. Kedah disuluhan ieu mah. Suluhan langsung gede suluhna. Bere asa. Amun sang haneut teh abdi mah gemul barang tuangna. Heuh, rek teu gembul kumaha da pagawean enyoh jeung enyoh we. Heuh, da kumaha deui hirup di dunya ban. Haji bana. Pokona mah nu penting mah urang mah ulah rudeng. Ulah. Syukuri yang ada, nikmati yang ada. Urang jadi berkah ka urang. Nu penting urang rezeki ku Gusti anu Maha Suci. Nu penting mah urang mah kieu nya, intina mah. Intina mah urang mah ka batur ulah iri, ulah dengki. Heeh. Keun bae batur ka urang mah. Teu nanaon da ge kapikir. Heeh, nu penting mah urang hiji henteu ngarugieun ka manehna. Heeh. Ka umumna nu batur lah gitu lah. Darieuet mikiran kitu teh. Ayeuna mah urang mah aya rejeki saeutik dinikmati, heeh, disyukuri. Disyukuri. Teu boleh. Nu penting mah urang mah sehat, aya kerjaan, duit meunang, duit aya, awewe meunang. Awewe meunang tok awewe bae dol. Aing can gableg ge ka awewe ka awewe teh. Ente mah lain can gableg. Jadi maneh mah. Kumaha tah? Kudu gedekeun ka wani, keun bae da boga motor ayeuna mah. Moal nepikeun ka teu laku lalaki mah panjang lengkah. Lain dol, aing urang teh kieu dol. Aing geus sok sieun ditampik sieun. Wah, ditampik ku awe mah tololkeun aya duit Soekarno. Ayo urang jajan nyi. Eh kena kieu dol. Oh, teu hayang teuing anjing ka jelema eta cenah. Wah, mah kitu awe mah. Heureuy ye heula kumaha. Jadi dol. Paling manehna teh ka urang teh awe teh segan. Jadi kieu ya. Urang teh saeutik nya gaji pagawean aya. Heeh. Tani aya. Gaji tani aya. Sugan aya nu daekeun dol. Moal mungkin mungeun. Urang mah sok kieu kena teh kan. Eh dol, sok sieun itu. Wah, gitu teh dol. Eh, dinya mah pamadegan ente, jadi rada ragu-ragu. Ai pendapat dinya kumaha, Ci? Ari cek urang mah lalaki mah moal ditampik ku awewe. Komo kahiji boga motor nu penting mah urang heureuy heula jajanan. Jadi nyamuk moal rudat moal. Asli. Pokokna mah nu penting mah aing dukung ku dinya deh dol. Oh, da urang mah sairama atuh. Pokokna mah uang silih dukung we dol, urang ayeuna ngadukung maneh. Maneh ngadukung urang. Lancar sagala rupa. Urang teh tina sagalana uang paheuyeuk-heuyeuk we heuh. Heeh, tah da naon atuh. Naon deui geus kolot mah da. Heeh. Urang teh kira dahar nu ngeunah eta. Dahar nu ngeunah, ibadah nu leket heuh. Saeutik-saeutik heureuyeuk. Jadi saeutik-saeutik mah engke ge bisa bertahap sagala rupa oge. Ayeuna sekaligus tapi pacekot wah. Heeh, dol jadi Urang afdol. Aduh. Aing teh lain teu hayang dol cek aing teh aduh teh boga pamadegan gitu teh. Aing Heeh, ari kahayang Putus mah. harapan lah urang teh masih sehat. Masih sehat, Ban. Hirup mah. Ah, jadi kieu pokoknya urang mah intina mah lah urang teh menyambut memeriahkan HUT RI Republik Indonesia, menyambut 17 Agustus. Nya urang teh ulah sepi teuing ya dol, urang teh nya intina mah urang teh kudu aya lah saeutik mah hiburan. Nah, hiburan. Hiburan eta mah anu suka mangga, anu teu suka ulah ngewa, ulah geuleuh nya. Urang mah jadi paniatan urang hade, lain rek niat menyinggung orang lain, Lain. lain rek menyindir sesama orang lain. Penting mah urang mah kieu lah, intina mah memeriahkan 17 Agustus ya dol. Lah eta. Nah, malam 17 Agustus urang Ngaliwat heula. Ngaliwat malam 17 Agustus. Pokona balanya we urang mah Balanya. dimulai-mulaikeun. Nu penting Tong mah hariwang masalah duit mah. Urang teh lain urang sok pamer loba duit. Lain. Lain mah. Urang Saeutik mah hayang hayang kaasaan ku babaturan nya, umumna mah ku tim-tim kru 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 gitulah. Tim Ku Haji urang. Channel. Kru Haji Channel teh ulah sampai urang boga pikiran suyudon lah. Ulah. Lah. Mah benar. Urang nu penting mah urang bahagia, sehat nya dong. Amin amin. Aya Amin. rezekina. Amin. Urang di dieu uang hiburan di dieu. Hiburan. Nya acara demi acara nama naon we nu digalakeun ke panitia. Nah, Kudu itu mah nyaman. terserah terserah Kudu panitia lah. Urang anu boga vokal mah sagala rupa oge. Urang mah saukur ngahibur Nah, diri. jadi ai nu boga vokal jeung sutradara mah memang dunungan heuh. Anu urang mah seolah-olah Sebagai sebagai pengikut lah. Pengikutna nya rek kumaha deui. Heeh, cek Urang- dunungan kieu kieu ikuti. Urang yang meureun beureum beureum, hideung hideung nya kan. Urang mah tinggal narimakeun lain. Ayeuna dunungan cenah bade nyumbang ka urang nya, nuhun oge eta nu disuhunkeun nya. Nya. Da urang mah lain keur ieu, keur memeriahkan. Sakitu. Peperiheun atuh anu masa lalu abi teh tiasa kieu panginten abi teh kedah maksud tujuan teh dugikeun ka Agustus ayeuna menyambut hari kemerdekaan. Urang teh alhamdulillah nya. Dipasihan kesehatan. Pasihan kesehatan ka Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Urang teh dipasihan rezeki anu sakitu ageungna. Amin, nikmat ya anu Allah. sakitu, ya Allah, abdi tos nuhun, Amin. bersyukur. Terus dipasihan tuangan nu raos, dipasihan kesehatan, dipasihan kelancaran rezeki anu sakieuna ku abdi karaos dikabulkeun dina sagala rupi pangmaksadan abdi. Amin amin. Urang teh nyuhunkeun barokah we nya dol. Amin amin. Barokah sehat lahir sehat batin. Amin, amin. Rezeki. Amin. Ya Allah. Urang teh naon deui da ayeuna mah hiji geus kolot. Muhun. Kudu ngarumasakeun geus kolot. Rumaskeun kedah emut kan Kudu emut kanu Gusti Allah. kagungan. Digawe teh lain setahun 2 tahun. Di urang mah can pernah urang mah manggih ieu teh dol. Can pernah manggih aduh cai aing teh bau naon ieu cai aing teh tujuh mulud cai aing teh nah. Urang ada urang teh geus mandi piraku cai aing teh bau naon bau teu pararuguh cai aing. Heuh, aing oge nu ngadukna aing nepikeun ka dahar teu daek. Oh, Tapi ayeuna mah eueuh tai ucing di luhur aing daek nya dahar teh. Oh, Aing lieur sia teh ban. Aing teh kumaha. Ngorok pantar maneh urang nu ngadukna ge aing kakuat Cek aing bisa teh nahan dahar. ngarhora-hora cai aing teh geus mandi cai aing teh di ambuan-ambuan ieu cai teh. Mencret kena beungeut si aduk teh. Tina aduk ieu bau tai cing ieu bau tai ucing ieu. Ah ieu mah geus mah baleg teh nya si aga ieu mah yeuh. Dihijikeun jeung tai ucing jeung adukan. Aing ni harhor harhor kaseng ongkek hayang teh urang teh guys. Heuh, da ku aing dipilihan keusikna da moal kapanggih ngaran Ciki ucing meureun. Tadi ge aing taina meunang loba. Mata ku aing dihijikeun jeung sampah si Agan heuh nu mawanana. Bawaan cek aing teh KB anjing. Heeh, cek aing teh meureun ieu teh supaya liket aduk mah meureun taman teh ucing si goblok cek aing teh nyiksa cek aing. Aing geus teu pararuguh tah bau ucingna bakal panasan. Aduh cek aing teh ieu kumaha ieu. Perasaan mah da aing teh. Ayo cing teh. Cing kene mah. Lamun aya teh ucing coba babetkeun. Oh, ku aing dibabetkeun ayeuna mah tadi dibawaan ku Lieur atuh da ngambeun aing. Yang goblok cek aing euy boga laden teh cek aing teh. Gitu ceruk cek aing. Rek ngarokok kapokoh kapapalerkeun ku rokok. Dahar oge ban aing teu daek apa sorangan meureun nya. Heeh. Ta eta gagal maning. Tidak kurarasaan mah yang ngesarep teh geunah ngesarep teh aya. Heeh. Udah ripuh teuing. Dengan ke material ngetos. Nah, ada kumaha tuh. Oh, lumayan aya. Naon Budir? Bawa we teh jang ya maneh hayang ngopi ya ka dieu. Tuh da minantu maneh mah kocak si Entis mah. Maneh lain nek ngarokok, rek ngopi. Ka dieu sia teh lain tadi ka ditu. Naon? Oh. Dah ngopi aing mah ka dieu teh. Oh. Tah sakitu heula Baraya Haji Channel anu ku abi dipikasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong rudet.